Syaikhul Qadir sorot tingtinya kang kanan nyorot leungeun ka tuhu parapleung ngarajeun magrib leungeun ka tuhu caang dugi ka surut mata poe sorot tingtinya kang kieu nyorot leungeun anu kemja parapleung ngareng masih di bibir mata poe sampai ka surut mata poe caang cahya poe Syaikhul Qadir Syaikhul Qadir Syaikhul Pamus Syaikhul Qadir mangko iki baisun ingkang ade kagungan tinut dening wong Baghdadi ngandika Syekh Abdul Wahab samangka tuan musperda maring negara Baghdad ya waktu iki tuan karena merintah sadaya sagungin kang para aulia kang anak